Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Jauharul Maknun. Al-Jauharul Maknun. Halaman 18. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Muqaddimatu. Dina sarahna dihanap dicarioskeun geuning musonib atanapi Kiai Mu'allif teh bet al-muqaddimatu. Padahal mah saur nu nyarahan saenana mah muqaddimatun. Tapi teu kenging sok ngalepatkeun batur mu'allif. Mu'alif mah atanapi musonib mah langkung paos, langkung uninga, langkung paham, langkung cerdas. Seperti dina faidatun ngangge tanwin ieu mah betanan henteu muqaddimatun tapi al-muqaddimatu. Jabi maosna ogenan kadenya cirian. Tiasa al-muqaddimatu, tiasa al-muqaddamatu. Ari al-muqaddimatu mah segatna nyaeta isim fa'il, ari al-muqaddamatu mah isim maf'ul. Nu mawik saur anu nyarahan atanapi nu ngajelaskeun ieu kitab bade diaosna al-muqaddimatu mangga, bade diaos al-muqaddamatu mangga. Upami al-muqaddimatu berarti hartina anu ngaheulakeun, dina hati kan isim fa'il. Upami al-muqaddamatu mah anu diheulakeun. Jadi engke ngalogatanana kieu al-muqaddimatu atanapi al-muqaddamatu, ari anu diheulakeun atanapi ari anu ngaheulakeun. Al-muqaddimatu ari anu ngaheulakeun atawa al-muqaddamatu ari anu diheulakeun. Eta langsung kana nadoman gitu. Maksud tujuanana bet aya lapad al-muqaddimatu atanapi al-muqaddamatu intina nyaeta sateu acan nerangkeun masalah ilmu ma'ani, ilmu bayan sareng ilmu bade diheulakeun diterangkeun masalah pasohah heula. Naon nu dimaksud pasohah nyaeta cek urang mah pasohah teh jelas. Atanapi bentes cek orang Sunda mah naon cenah jelas atanapi bentes. Mangke dina penjelasanana pasohah teh aya 3. Mudah-mudahan kajelaskeun sadaya atanapi dugi kana penjelasan eta supados paham. Al-muqaddimatu ari anu ngaheulakeun, al-muqaddamatu ari anu diheulakeun. Eta laguna urang nirobih. Etang-etang ngemut ka mama Muksin, ka mama Ucin. Anu penting baharna bahar rojaz. Mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Lagu ieu kantos nguping sanes kapungkur agisnya. Siap. Fasohatul
mufradi ayyahlu min barisan fasahatul mufradi ayyahlu min tanafurin gorobatin khulfin zukin sabait da sabait bade ngajelaskeun nage ayeuna urang ngabahas sabait we heula Bihandi bismillahirrahmanirrahim al-muqaddimatu atanapi al-muqaddimatu ari anu ngaheulakeun al-muqaddamatu ari anu diheulakeun eta fasahatul mufradi ayakhlu min tanafurin gorobatin khulfin zukin fasahatul mufradi ayakhlu min tanafurin gorobatin khulfin zukin fasahatul mufradi ayakhlu min tanafurin gorobatin khulfin zukin sok tina irana tuh tina wazana mustafilun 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 eta ti Mama Ucin laguna kapungkur anjeunna ti Cianjur panginten kitu emut bae ngaosna sok saatos subuh terapkeun kana nadoman Jauhar Maknun fasahatul mufradi ayakhlu min tanafurin gharabatin khulfin zukin fasahatul mufradi ayakhlu min tanafurin gharabatin khulfin zukin kurang di logatan fasahatul mufradi fasahatul mufradi ari anu dimaksud fasahatul mufradi ari anu dimaksud fasahatul mufrad dalam kurung fasihatul kalimah ulangi fasahatul mufradi ari anu dimaksud fasahatul mufrad atanapi fasihatul kalimah awasnya ari dina Jauhar Maknun ma atanapi dina ilmu balaghah ma fasahatul mufrad ngaranna ari dina ilmu alat biasa mah disebutna teh lafad atanapi kalimatun awas kada uning mimiti ngarumus ya ulangi dina ilmu balaghah mah terutama dina kitab Jauhar Maknun fasahatul mufradi teh sarua jeung fasihatul kalimah ari fasihah teh atanapi fasohah jeung sok fasohah bahkan urang mah nyebutna fasihah gitu fasihat ari fasihah teh bentes jelas alias bener
Dina jauhar makna tanapi dina ilmu balaghah mah pasohatul mufrad upami dina jurumiyah mah disebutna teh lafdun atanapi kalimatun. Kedauli nggak perbedaanana? Upami dina bahasa Arab aya lafad lafdun garis miring kalimatun atanapi mufradun. Upami dina jauhar maknun mata pasohatul mufrad. Upami dina bahasa Indonesia eta mufrad atawa kalimatun atanapi lafdun teh naon teh? Kata. Sabab dina jurumiyah disebutkeun ari lafad teh nyaeta wa huwa asyatul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. Tuh ilmu alatna kacana keneh. Nyaeta suara anu ngawanggu kana salah sahiji harap eja-ejaan udah 8 ti mimiti alif dugi ka iya. Dina bahasa Arab disebut lafad atanapi kalimatun atanapi mufradun dina jauhar makna atanapi ilmu balaghah. Upami dina bahasa Indonesia disebutna kata. Kata adalah suatu satuan terkecil yang mengandung arti alias kata. Contoh babun dina bahasa Arab b alif b huruf jeung huruf dihijikeun disebut lafad atanapi kalimatun atanapi mufradun. Lamun dina bahasa Indonesia pintu p i n t u itu kata. Ayeuna naik kata jeung kata dihijikeun menjadi sebuah kalimat dina bahasa Indonesia. Dina bahasa Arab mah lain kalimat tapi murakkab atanapi jumlatun. Geuning sok ya wal jumlatu minal fi'li wal fa'il la mahala laha minal i'rab geuning sok gitu. Wal jumlatu minal mubtada wal khobar geuning sok kitunya. Bla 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 ka ditu. Jumlatun atau murakkabun lamun dina bahasa Arab, lamun dina bahasa Indonesia kalimatun, tapi kalimatun di dia lain kalimat dina bahasa Arab. Awas. Lafdun kalimatun mufradun eta dina bahasa Arab. Bahasa Indonesia artina kata. Lamun dina bahasa Arab kalimat dina bahasa Indonesia mah murakkab sabab kata jeung kata dihijikeun. Contoh hada babun jamilun hada ari ieu eta babun panto jamilun anu alus. Eta murakkab. Wa huwa matarakaba min kalimataini fa aksaro. Maruk teu kacanak meureun kana jauhar maknun. Uyahan deui anu pangheulana atanapi anu diheulakeun atanapi ki musonif ngaheulakeun kana pembahasan pasohah. Pasehat ari pasohah teh cek dina bahasa Sunda mah bentes jelas. Pasohatul mufradi ayah luso min pasohatul mufradi ari anu dimaksud pasohah mufrad alias pasehatul kalimah atau pasehatul lafdi eta ayah luso yen bersih. Awas dari ayah luso teh sanes majhul. Maklum, tapi ayaan ayah luso yen bersih itu pasohatul mufrad. Fa'ilna kana pasohatul mufrad atau kalimat nu pasehah min ngahiji sareng bait potongan bait belah dia min tanapurin tina tanapur. Engke dijelaskeun naon anu disebut tanapur. Kalau catatan penjelasan pada dan lingit ical ka di mana? Allahu Akbar. Tapi piraku teu tiasa ngajelaskeun. Siap. Ulangi.
Sateu acan ngabahas masalah ilmu balaghah nu sabenerna nyaeta masalah ilmu ma'ani, ilmu bayan sareng ilmu naon kitu ieu bade ki musonib ki mualif ngahaja urang saurna teh urang ngajelaskeun atau ngabahas heula masalah pasoha kalimat atawa mufrad atawa lapad anu pasoha nu bener nu bentes nu kumaha gitu. Da sabenerna mah dina tengah-tengahna dicarioskeun dina sarahna naha pasoha teh lebet kana materi atawa bener-bener ngan seukur pembukaan atau mukadimah. Fasohatul mufradi balikan deui keun we ame bulak-balik tapi ame kumanya drill dalam arti berulang-ulang. Fasohatul mufradi ari anu dimaksud pasohatul mufrad atawa pasohatul kalimah eta aya luso yen bersih itu pasohatul mufrad min tanapurin kahiji bersih tina tanapur. Catat. Naon nu dimaksud tanapur mungkin nemean nya dina ilmu alat biasa mah teu aya. Ari tanapur teh nyaeta lapad anu berat ngucapkeunana. Ulangi, ari tanapur teh tanafurin gitu. Tanapurnya eta harti tanapur teh berat atawa kalimat atawa lafad anu berat diucapkeunana alias anu hese diucapkeunana. Tah pasohatul mufrad atawa lafad anu bener anu bentes anu jelas mah kudu lulus kudu bersih tina nu kitu tina tanapur dina harti kata eta teh ulah hese diucapkeunana. Sok geura dina bahasa Sunda ge sok aya kata anu hese diucapkeunana seperti laleur mapai areuy geuning kitu atanapi kontrol anu cadel mah jadiin WR na. Jadi nyalahan ngucapkeunana gitu. Atawa F atau contohna kieu antara pepetek, pepetek jeung pepetek. Peteuy, pepetek, pepetek. Eta teh benten. Da meusing dina bahasa sanes meusing eta dina bahasa Sunda teh nyeratna ge kedah benten. Ari pepetek mah pepetek teu aya naonan eana teh awas eta diajar bahasa Sunda kudu padadan keingatan nuju di sanawiyah kapungkur ku ahli bahasa Sunda. Pepetek da aya ngaran pepetek di daerah Cimerak mah daerah Cirangkong lamun teu lepat mah. Pepetek ka mana bibi ka pepetek ka daerah tempat ngaran pepetek. Na teh teu keung dikukumahakeun. Biasa we pepetek ayeuna aya pepetek, ari pepetek mah aya curug salit di luhur pepetek. Pepetek kan pada teu aya ari pepetek aya ge peteuy. Peu ye peuyeub peteuy kitu. Ari sila eta mah gampil ngan ieu pepetek pepetek jeung pepetek atawa peceuk atawa peteuy gitu kadang hampir sararua aya teh. Komong ge aya kalimat anu disebutna teh gorobah. Ari sami gorobah teh kalimat-kalimat anu hese diucapkeunana kaya penjelasanana. Seperti lamun dina pramuka geuning osok. Geus buku hese bari diestafetkeun. Oh, pendengaran teh kudu mani pas. Cek ieu mah laleur mapai areur, laleur mapai areuy. Terus datang ka ditu mah jadi naon? Tah dina ilmu balaghah mah ulah aya nu kararitu. Dina harti ieu nu kahiji ogenan lapad pasohah katana anu bentes jelas. Contoh dina bahasa Arab anu hese diucapkeunana cenah ge al huwa. Aya ha
ha-nya hareupan kana ain terus kho-nya hareupan kana ain. Al-huwa. Huwa. Eta hese naon artina? Da kieu ya. Kapan bahasa Arab ge jang kupingkeun. Neng nih. Arab ogenan aya Arab yukem, aya Arab anu bener-bener sesuai dengan struktur kalimat. Aya Inggris yukem, aya Inggris anu sesuai pedoman kebahasaanana. Atuh aya ge Jawa lemes, aya Jawa raeng, aya bahasa Sunda na Panganaran, aya bahasa Sunda Cianjur. Aya Jawa na Jawa Jogja, aya Jawa Solo. Geura ieu yang ngucapkeunana al-huwa. Naon artina al-huwa? Nya eta tatangkalan anu hideung. Eta teh jarang diucapkeunana ku urang Arab, jarang. Jadi heseun al-huwa. Ha badag terus ain terus kho terus ain al-huwa. Huwa. Tah upami bade ngadamel kalimat alias kata kalimat dina bahasa Arabnya ari kalimat dina bahasa Indonesia mah ada murakkab atau jumlah ieu mah dina kata we kata teu keung aya nu kararitu. Atuh lamun keur pidato kitu nu penting kupingkeun kunaon bisa diajar Johar Maknun dina pidato dina mubalig geus puguh eta teh nini aki-aki keur muludan kerajabannya engke lamun nisfu Sa'ban piwarang ceramah satu kata we keur mah bahasa Indonesia ngobrolna teu ngartieun ieu kali taman bahasa Inggris di taman bahasa ilmiah contoh. Kita harus mengantisipasi. Eta kata antisipasi. Kalau kadang-kadang kermah jarang diucapkeun kalau antisipasi. Cenah tadi budak teh ngobrol antisipasinya ki cenah naon sih antisipasi teh. Sanes ne antisipasi. Duka naon cenah keur mah teu ngarti deui keur mah hese ngucapkeunana. Tah tos diajar Johar Maknun mah ilmu balaghah mah kade kedah apal muktadol halna melihat situasi sareng kondisi. Ieu kakara masalah kata teh kudu pasoha dina harti ulah anu hese kahiji ulah anu hese diucapkeun nana nu disebut pasoha teh kata pasoha teh lapan pasoha atau mufradul pasoha pasohatul mufrad teh nyaeta bersih tina tanafur bahasa lagi kenapa naon cenah tanafur ari tanafur teh nyaeta kata anu hese diucapkeun nah kadua gorobatin gorobatin tur jauh maknana. Gitu. Atuh nu tadi we. Jang lebetan da mama bade kanu tebih ka oleman. Lain berarti mama ek diberi amplop nu gede. Ngan ieu di masyarakat di dieu. Anu rajaban deui sami lebetannya gitu. Kena bisa bahasa Inggris, bahasa ilmiah. Angger we eta antisipasi kasebut bae atau realisasi kahiji eta realisasi antisipasi komo ari hareupeun ibu-ibu anu can ngarti kana bahasa ilmiah ulah disebutkeun da eta teh katana tanapur ari gorobahnya eta hartina jauh maknana naon cenah jauh maknana atanapi kalimat anu hese hartina atawa kalimat anu jarang dipakena jarang diobrolkeunana atawa kalimat nu asing da memang ari antisipasi mah kahitung asing globalisasi kala goblogisasi cenah bercek kolot antisipasi lah gitu kumaha cenah lamun atanapi upami di payunan mahasiswa harus eta mah mana teu aya aji
Maksudnya aduh isin. Di haur kuning mah atas meureun ukara dia. Jawar maknunnya. Sok DPDP ang ngaji mah. Antisipasi realisasi globalisasi kalimatna atau kelafatna tanapur lamun di kampung mah di urang mah. Kecuali painten di kota atanapi di painon para dosen, para mahasiswa. Oge eta antisipasi teh jauh maknana da teu kahartieun. Kecuali bangsa ibu-ibu mak-mak anu gaul gitu. Contoh atuh kieu kalimat anu sok zaman ayeuna naon ku dina media sosial. Bahasa naon? Bahasa media sosial teh astagfirullah. Gaul contohna endeso. Endeso atanapi katro. Ari katro naon Nur Paida cing. Padahal mah apal. Baheula aya anu ngobrol keur kuliah katro kan. Oh katro teh kampungan naon gitunya. Atuh kira-kira anu teu kahartieun batur mah ulah disebutkeun. Cenah maneh mah katro. Katrol apa katro gitu. Katro teh kampungan orang. Jauh mana anu tara diucapkeun tah semacam kitu. Cuan teh kan di Cina. Naon artina cuan? Oh, uang. Gitu. Atanapi gabut. Gabut teh naon? Gaji buta. Duduk tapi mendapat uang ladang enteng gitu. Nah, semacam karar itu. Jauhar maknun mah nu biasa-biasa bae al muqtadul hal, muqtadul situasi dan kondisi kudu dipake. Mangga bangsa Andi bangsa asih mah gaul teh naon gitu. Kudu ngarti mah lamun teu gaul isin. Aya nyebutan katro, aya nyebutan ngarti. Buka we dina Google. Katro artinya aya. Gitu. Orang katro teh endeso atanapi orang kampungan. Tos gorobatin sareng kaduana bersih tina gorobah naon artina gorobah teh nyaeta jauh maknana atawa kata anu asing kalimat nu asing. Contoh cenah kenan. Bahasa Arab da panjang dina tengah-tengahna ngan dicatet kepada Dante. Lamun disundakeun kieu cenah di daerah Baduy di Arab enten aya orang Baduy gitu, Baduy Arab. Manehanana teh naik ontana duka ngamuk duka kumaragrag tina ontanana teh gitu. Ari pek ngucapkeun kapan anu ragrag teh kan sok diriung geuning. Gebut meureun, gorehel gorentel diriung ku orang-orang Arab teh ari ragragna meureun teu pati ripuh langsung cengkat ari pas cengkat bet urang cenah dilalajoan naon cenah urang diriung kitu bet siga ngariung jalma gelo cenah kitu tah eta gorobah seperti urang kieu labuh tina sepeda tuiuh kubrag gitu culak cileuk belah itu mah teu aya nah ada tukang naon cenah mah tenan teu ngariungnya ka urang cenah. Ari cenah suka nu ngariung jalma gelo cenah. Tadi nama ngariung teh bisi ripuh gitu. Tak aya bahasa eta teh disebut gorobah. Tos katiluna naon cenanya? Hulfin. Tur bersih tina nyulayaan patokan. Ulangi. Hulpin sareng katiluna kudu bersih tina naon tina nyulayaan patokan atanapi nyulayaan